Atuh langsung Mang Jaya nepangan mitra sadaya dina carios nyamung duriat pegat kupati bagian K14. Kitunya mangga para mitra oge pikeun ngajaga kesehatan kedah dijaga sewang-sewangan para mitra, dijaga sewang-sewangan atuh. Masing-masing ngajaga kesehatan mah para mitra. Saya nama ulah dijaga ku batur. Bang-bang nama gerak, para mitra kena gerak, gitu nya. Gerak, ay gerak teh rupi-rupi para mitra. Gini baheula mah cenah gini ngalun dan sekolah pisannya. Kerja mana kudu gerak badan cenah gitu nya. Kudu gerak badan cenah gitu nya, olahraga rupinanya. Gitu. Baheula mah gerak badan mah kena gerak para mitra. Janten upami badan urang gerak itu hartosna mah nu sering di kantor kedah nyayagikeun waktos tiasa ngagerakeun badan urang. Nah, kumapah teh ya, atanapi jalan kaki, atanapi, nah, mun kiat macana para mitra jogging, gitunya para mitra, mun kiat mah, atanapi nah olahraga sanesna, seueur olahraga sae, sadayana olahraga ge para mitra sae, gitunya olahraga mah, mung kedah diukur sareng kekuatan sewang-sewangan. Ulah maksakeun para mitra. Ulah maksakeun gitu nya. Tapi upami kiat teu naon para wargi. Kiat mah teu naon kitu di antawisna nya. Kin urang ke urang teraskeun deui para mitra soal eta mah nya ngobrol kesehatan mah mangga ayeuna mah dongeng urang lanceungkeun bae. Duriat Pegat Kupati Karangan Kidupa dina bagian K14. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari, carios nyambung judulna nyaeta Duriat Pegat Kupati. Ieu dongeng para mitra karangan Kidupa ayeuna nincak bagian K14. Para wargi anu mulia mangga urang teraskeun ieu dongeng. Alhamdulillah dina akhir bagian K13 urang sami-sami ngabandungan yen Bah Mardasan sakitu bedangna para wargi. Bah Mardasan sakitu bedangna geninganan para mitra. Alhamdulillah parantos dilungsurkeun hidayah ka mantenna ku Allah. Dugi ka anjeunna tiasa babalik pikir. Kitunya para wargi, malah mati balik para wargi. Lain bae anjeunna ngan saukur cenah ngarasa gede dosa, tapi ge atuh ka anak buahna para wargi mapatahan. Nganya kitu. Anak buahna nu tiluan teh di papatahan ku Bah Mardasan. Lain ngagugu, lain nurut tapi tetep bedang. Lantaran pamikirna cenah teu sapamikir, da kahayang manehna mah tuluy murugul. Kahayang manehna mah nyakitu we. Tuluy-tuluyan murugul. Malah barang nanya Bah Mardasan ka si Parlan. Si Parlan harita ngajawab. Badak. Rabi mah rek di pikiran heula Bah. Bokang ngiring ka Bah. Cek si Parlan. Atupon kitu deui anak buah nu sejen. Barang ditanya teh sarua pisan. Bah Mardasan barang ngadenge omong-omongan anak buah na sarupa kitu. Ngan saukura mesen. Oh, Parlan. Nyeri, oge wiharja, kaharti gua apa? Kaharti caritan aranjun. Yen hiyo aranjun teh kabeh ngabela Abah. Hayang tetep babakti ka Abah, hayang Abah sangka jiga ayun-ayun. Anjun minang katameng dayang, bebenteng Abah. Anjun sanggup ngabela ka Abah tina jalan ukasar tur sarakah taraha. Tapi anjun mau bisa tanggung jawab. Anjeun moal bisa tanggung jawab ka Abah dina waktu di akhir Abah dilandrat di payuneun ayeuna. Anjeun sagede buuk di Weula Tujuh moal bisa ngabela kana kasalahan Abah. Tong boro-boro dosa Abah nu moal kaukur robahna sidang dosa rajeun pribadi ge moal bisa mungkir deui. Di mana mangsana cunukana waktu pangbalasan jalang. Tah kitu ngamatak tong boro ngabelaan batur ngabelaan diri sorangan ge can bogo bisa. Tembal Bah Mardasan.
bari malika anak buahna nutiluan tinggal colohok bengong, asa araraneh omong-omongan Bah Mardasan, buah-buah disihir cina kumanyoh cina para mitra sadaya. Tungtungna para mitra, maranehanana teh ting colohok rek ngalawan tewani daka guru, ngagugu ngarasa teu sudi cina jeng tojaknya jeng masing-masing hatena. Tungtungna Mardasila tinggal jeling ting laleos sartapok. Sebelum bahalah, pering ngomong rek milu-milu, kenapa lah, pering tiluan mah, ngagedean dosa malah, pering ngomong mama kabah ya. Bah Mardasan olohok bengong, harita teh para mitra sadaya. Manyoh mah ningali kayan kitu seri, marah mai nempo Bah Mardasan kawas nuba balik pikir, sok sumawona mang raksa ngadadak getihan deui harita teh. Tidinya gancang manyoh ngadeketan kabah Mardasan sarta pokna di barengan ku carita anu leuleuy. Abah tesangki satungtung rambut oge yen abah bade kagungan emutan kitu. Nah leres abah teh bade babalik emutan. Nyo, oge raksa, waktu tadi memang abah kaceluk jadi jelema angkara murba. Sahau kadua gaplok jawat dikidu abah, tukang meres tanaga nulian atawa meres pangaboga nuleti. Tapi waktu ini abahnya dah pertobat ke pangeran, muarek deide ngalakukan kitu saksian kumanehnya, saksian kumaneh raksa kalawan bumi jeng langit nendapa nyaksi kadiri abah. Abah sumpah ka Allah muarek ngajalankan kejahatan sebelah tiura-tiura. Alhamdulillah abah, abdi salaresna ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Rehna emutan abah parantos dugi ka dieu. Memang panginten parantos waktosna we kangge salira abah pertobat ka kersaning Allah Subhanahu wa taala. Binyoh kacida pisan atuhunana, memang para mitra upami Allah parantos maparin hidayah ka umatna, tinangtu tina waktu eta umatna baris babalik pikir. Tapi sok sanajan kitu, urang atuh cenah para mitra kudu usaha. Sangkan ti ayeuna mula diteangan eta hidayah ku urang. Dideketan sangkan hidayah turun, carana ngalaksanakeun sing sakur anu diparentahkeunana bari ngajauhan sing sakur nu dilarang ku Allah. Kitu diantawisna. Lamun urang nunggu-nunggu bae mah cenah para mitra sadaya, kumaha cenah para mitra mun nepi ka ajal cenah para wargi hidayah teleungseur-lungsur numawi urang sateh kapolah kedah milarian hidayah Allah. Kitu diantawisna. Anjeunna ku perantawisan mah nyoh anu maparin katerangan-katerangan eta ge ngarupikeun hiji hidayah tinu maha kawasa pikeun Bah Mardasan. Anu memang para wargi sadaya antukna Bah Mardasan geuning ayeuna mah partiasa babalik pikir. Para wargi anu mulia, harita ge para wargi sadaya manyoh kacida atuhunana. Harita atuh upama dilenyepan manyoh teh ngabogaan pangkat naon dina waktu eta. Harita ge para mitra kangge jawabanna mah cenah nyangakeun bae bua-bua. Manyoh teh marupakeun utusan tinu maha kawasa pikeun nyadarkeun hatena Bah Mardasan. Para wargi anu mulia, harita tungtung namang raksa gemilu jabung tumalapung nyarita geus kitu. Nya kitu keneh kangge abdi ge abah. Sami-sami we sareng pun bojo ngaturkeun nuhun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Salira abah dugi kana waktosna babalik emutan. Nu moal boa bakal langkung tisim kuring we kasayan salira abah teh kakang kapayuna. Dai pintu tobat mah teras muka abah, eta mah tergantung kari kumaha jalmina bae. Nah anjeuna bade mukakeun pintu tobat cenah panto tobat teh. Sok sanaos panto tobat muka ge aing ngabalieur mah salamina. Atuh cenah moal caket nyaketan kana panto teh. Tapi upami urang nyaketan mah kana panto, sahanu terang urang tiasa lebet ka eta tempat. Panto tobat teh dibuka salasna mah abah. Kitu ceuk Mang Raksa. Mudah-mudahan Raksa oge nyok
Abah teh sing bisa ngariksa badan nalungtik diri. Da geuning bolos dong, daya kanyaho rumah sa abah teh. Sisip diri atuh geuning dina urusan nu karadieu. Abah teh kasohor sote jadi jaduh, kasohor sote jadi jawara. Ai urusan ibadah mah abah teh aduh. Nol keneh we, moal kurang ti nol. Keur kitu kulutrak para mitra sadaya. Atuh anu ti Bandung teh daratan nya eta Nyi Titi para wargi. Harita Nyi Titi Suryati datang ti Bandung. Ih, Bibi, saha abdi Titi di tah geuning si Nyai. Syukur geulis sumping. Bibi teh meni matak melang atuh. Manyoh mukakeun panto bari nyarita. Barang berai katempo Nyi Titi. Harita teh para mitra nyitku Nyi Titi yen di imah nyampak Bah Mardasan. Atu kacida ngarenyagna samarupna Bah Mardasan. Nya eta keur mentog kanu jadi bibina. Keur mah tadi nama nya kitu. Nyi Titi buru-buru unggah sieuneun cenah paman jeung bibina di roga halaku Bah Mardasan. Tapi Bah Mardasan katempona keur ngeluh tungkul kawas-kawas. Nukeur meunang kabingung. Geuning punanak teh dong ka apa ba ceuk Mang Raksa bari nuduhkeun ka Nyi Titi. Oi syukur Nyai. Syukur teuy Nyai syukur. Yap ka dieu. Ulah rek sieun-sieun ka Abah, Abah ge moal rek ngahalang-halang megat motongkeun kasukaan jeung kacinda Nyai. Tong aya pikiran ragu-ragu prek Nyai rek ka saha boga salaki. Abah moal ngahalang-halang yeun peta. Mau ngamuka tu cenah ceuk paribasan gajah menta moal Abah insap yen kalakuan-kalakuan Abah nu geus-geus teh temah mama matak meunang pangbales jahat teh kitu. Harita para mitra Nyi Titi ngahuleng ngadenge kecap-kecap Bah Mardasan. Ngaso heula para wargi, ngaso. Para wargi anu mulia, ragu-ragu pikeun Nyi Titi barang ngadenge kecap-kecap na Bah Mardasan sarupa kitu. Naha ieu teh kecap-kecap nu bener tina ati sanubarina atawa ngan saukur nya eta mun cenah para wargi sadaya nyiniran mah nyiniran. Harita ge para wargi kulantara ningali kaya Nyi Titi si janupungak pinguk. Harita teh tuluy atuh manyoh ngilu nyarita. Nyanyi ulah ragu-ragu deui pek geura salaman jeung Abah. Bah Mardasan memang parantos bawa balik emutan dina waktu-waktu ieu teh Nyai. Nyi Titi kaget sarta teulila songasongkeun leungeun. Abah, hatur nuhun Abah salira Abah parantos kenging hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Dumugi kababalik emutan panginten parantos kitu Abah didugikeun kana waktosna rek dugi ka dinten ieu. Abah ngagentos pada melanu awon ku pada melanu diridoan ku Allah. Kitu diantawisna Abah ayeuna robi dina jalan poe kana jalan caang mina dulu mati ilanung. Atuh nuhun abdi ngahaturkeun rebu nuhun syukuran ka Allah Subhanahu wa taala ku ngucapkeun syukur alhamdulillah. Nya kitu Nyai. Abah ge nya agungna ka Allah, jembarna ka salira Nyai hapunten. Sanes kanten kalepatan Abah nu barantos wantun ngalakukeun paksaan ka salira Nyai. Bah Mardasan nyarita kitu dibarengan ku rambai cimata. Nyi Titi ngarasa ngahlas hatena katarik ku caritaan-caritaan Bah Mardasan anu ayeuna malih kana hate. Tidinya Nyi Titi murubutkeun cimata nanakeun yen kacida bunga. Abah, perkawis nu parantos-parantos mah bebaskeun bae teu kedah diemutan deui. Abdi ge teu geuneuk teu malik meh kaya gantar kakaitan sawios da waktos eta. Abah teh nuju diranjingan ku hiji pada melanu nyasap. Nya geuning ayeuna buktosna Abah teh mengkoh kana jalan nu lempeng. Mana kitu hate-hate sae mah Abah teh sae hatena mah. Mung nya kitu we mana kitu ge meureun setan anu ngurilingan badan Abah ayeuna parantos disingkirkeun.
timbul saena abah. Oh, gaduh nyai, geulis abah rek balik. Ulah ragu-ragu. Rek boga salaki ka sabay oge. Abah boro-boro ka ngarasa hayangnya nu ngaku ieu mah. Ngarasakeun gede dosa abah ge nu ngalaputan hulu. Abah teh bingung. Iraha rek ka dieu teh? Heeh, pincar oge nyai teh. Bah Mardasan sakali deuna deuskeun. Yen manehna morek aya itu ieu tur pasrah. Lamun Nyi Titi dikawin ku sahabay oge. Rupina mah dinten enjing margi ayeuna nuju ngantosan di kota sumuhun di Kuningan. Tema Nyi Titi rada asa-asa nyebutkeun. Oh, nyanyi. Pejaan abahnya. Lamun ka dieu abah yang ngenalkeun. Malah ku abah rek dinasehatan bisi wae engke geus ngahiji jeung nyai. Ngabogaan sipat-sipat kawas abah kieu. Nyaah abah teh. Kabarudak anu ngarora ulah rek boga lampah mahiwal kawas abah ieu. Bah Mardasan bener-bener manehna rek bertobat malah hayang nembongkeun kalakuan-kalakuan jahatna akibatna dihareupeun jalma rea. Rek nembongkeun yen kalakuan jahat teh kitu balukarna sangkan ulah diturutan lantaran karasa ku dirina nya eta sifat-sifat jahat teh. Rupina, moal kantos siang enjing-enjing ge bade pas subuh kene ka dieuna teh abah. Margi garatos ngajangjian nyuhunkeun dipapageun waktu subuh di jalan. Tema Nyi Titi sabalakana da ngarasa moal aya kitu kieu. Jadug teh ayeuna mah geus insap. Satadina nu mataka tuh Kang Barna rek datang teh subuh-subuh pikeun ngintip kalakuan nu jarahat di dinya. Kumanehna rek dipancing-pancing. Bah Mardasan para mitra unggeuk sarta harita keneh gepok nyarita. Nuhun nyai. Heuh gabar rek baliknya. Yoh. Raksa sing tenang-tenang we. Iraha waktuna salametan ngawin ke si nyai poma. Ulah teu ngabejaan ka abah. Keun perkara. Kaamanan abah. Abah nu nanggung aja. Tanggung jawab kaamanan mah. Mang hatu abah hatur nuhun satia cana oge. Mugi-mugi abah luntur galih kersa ngapi ngajaring dina waktosna ka abdi sakulawargi kalayan. Moal saha-saha deui nu dipisepuh ku abdi iwati abah. Tema manyo bari marahmai. Tanda bunga ku ayana ka kentong jahat geus eling. Atuh para mitra eleh pangawasa nepi ka sapada harita jadi bageur pipikiranan. Ayo alunya. Mangga abah wilujeng angkat. Sarerea nu aya di imah nyarita. Bah Mardasan tuluy ngiclik balik atuh di imah hagi Nyi Titi. Galecok nanyakeun sabab musababna pangpangna Bah Mardasan jadi babalik pikir ku binjoh diterangkeun sacerewelena ditetek ti awa nepi ka akhir. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Para mitra anu mulia mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna Duriat Pegat Bupati. Urang tunda kaayaanana nyaheta Bah Mardasan anu ayeuna parantos babalik pikir para wargi sadaya. Manehanana atuh malik 180 derajat tina jalan goreng kana jalan hade. Mugi-mugi we atuh anjeuna ulah kagoda deui ku setan idajilatna tuluh anu salilana ngaganggu kana pipikiranana atawa salilana tuluy-tuluyan ngaharewos kana ceulina sangkan migawe pagawean anu memang dilarang ku agama jeung darigama. Nyaeta urang caritakeun tilu anak buahna Bah Mardasan anu katelah para mitra sadaya. Anu katelah nyaeta si Parlan oge Nedi jeung Harita Teh Wiharja. Pikeun anak buahna Bah Mardasan ningali kaaya nu jadi guruna kitu manehanana gancang tuluy lalumpatan baralik ka padepokanana kabeneran para wargi sadaya di padepokana teh keur karumpu. Nya ti harita
manehanana bisa ngasupkeun ide-ide atawa ngasupkeun pangkahayangan ka para anak buahna kabeh, anak buah Bah Mardasa. Disebutkeun cenah disebutkeun yen Bah Mardasa teh cilaka ragrag kumanyo. Nya tungtungna maeukeur-maeukeur diseuneuan, disuluh pancaran dihucuhkeun ku si Parlan jeung si Nedi Katut Wiharja yen disebutkeun cenah Bah Guruna ragrag kumanyo. Numata keatuh marah muridna asa diduruk amarahna nyati harita kene. Para muridna Bah Mardasan langsung amaranehanana ngahijikeun kakuatan, malah harita kene langsung diangkat si Parlan minangka pamimpin cenah gagantina Bah Mardasan. Naon sababna si Parlan diangkat jadi pamimpin? Kulantaran si Parlan teh elmuna cukup luhur oge. Nya geus kitu mah atuh para mitra si Parlan beki bekah wel yang irungna asa kapake ku baturna. Numatak si Parlan nyarita, "Dah ayeuna lamun kitu geun sim kuring sanggup jadi pamimpin rajeun. Dan kudu satuju yeuh, satujuan. Ulah pakia-kia, ulah pahilir-hilir mani, ulah pagirang-girangnya tampian. Di antarana bae reka diajar silat. Disayagikeun tempat di imah kuring welah. Dina malam Minggu jeung malam Rebo ulah di dieu pura pinal ka imah kuring. Keur sayeuna mah acara ieu bubar heula. Geus sakitunya balalik ke balalik. Oge yeuh ngan eta. Mang Nedi jeung Mang Wiharja umat yeuh ulah kabalik nya, lantar penting yeuh." Ceuka si Parlan para wargi sadaya, sasahat ka murid-muridna kabeh atawa ka anak buahna. Yen timimiti malam Minggu jeung malam Rebo mah cenah para mitra yen latihan-latihan silate di imahna bae. Eukeur mah si Parlan imahna rada lega atuh. Puguh we dibandingkeun jeung imahna Bah Mardasan mah para mitra nya kitu, nya di bawahna imah Bah Mardasan. Ngan cukup-cukup pantes lamun dipake padepokan tempat latihan silat. Harita ge para mitra sadaya bubar we. Atuh, anak muridna Bah Mardasan anu ayeuna ganti pimpinan jadi Ki Parlan nu jadi pamimpinan. Barang para mitra kabeh geus balubar mah, harita kene si Parlan tuluy nyarita. Kieu nya yeuh. Oh, Nedi. Oge Wiharja. Lantaran kadenge pisah man ku urang dieu. Asa ngintip di pipir imah si Nyo, pasusubu pisah lakieunana si Titi bakal datang cenah ka dieu. Ayeuna yeuh ngarasa panas urang euy. Kudu nempo si Titi dikawin ku batu. Datani dege euy, pikeun guru urang nya Bah Mardasan. Ngan lantaran Bah Mardasan jadi owah pipikiranana taya lian, kudu gantinya kuring. Malah kuring pisan jeung nu satadina mah hayang ka Titi teh. Lamun nyeung kuring mah babad atuh. Ngora kuring teh ngora kene. Tanya, soal kita kuring geus boga pamajikan ah teu naon? Dicandung we. Ulah tanggung-tanggung lah ulah kapalang kaya. Euy sukan ye pegatas si jajakana. Bisa lakieun si Titi teh urang ponaran itu mah. Sanggeus para mitra sadaya aya rencana kitu. Harita teh para mitra sadaya uluy atuh Nedi nanya, "Lamun eta pisalakieun si Titi geus beunang, di podaran kumaha satuluyna?" Ngaso heula para wargi. Para mitra anu mulia, barang ditanya para wargi sadaya ku si Nedi jeung Wiharja. Atuh si Parlan harita teh tuluy manehna ngadeukeutan nyarita haharewosan. Bising cenah kadenge ku cak-cak bodas. Geus kitu mah tuluy nu duaan atuh unggeuk-unggeukan. Bari si Nedi nyarita, "Jadilah. Hayu abi kan kuring mah kumaha megatna?" Si Parlan ditanya kitu tuluy nyarita. "Bari megat mata. Pegat we beulah kidul tadi jalan liliwatan teh. Pasanggeun pitapa. Tah supaya kaeurad. Tadi mana geus kaeurad, luk labu. Buru-buru kurang prak-prak tu ka bedong. Semodar mah bangkena urang bawe ka leuweung. Parapkeun ka aja ge tau ka meong. Pan beres." "Oh, nya teu butih lu meureunya. Mimiti urang megat." "Tah bener euy, teu butih lu euy.
dewek nu digawa. Kuaya ku dewek digugubra gaya saima imana isi kaberangan. Ulah geruh ka batur ieu cukup urang tiluannya. Cek parlan nyarek geruh ka balad-balad nu sejen lantaran bisi tambah ribu. Para mitra anu mulia, narita ge atuh Nedi jeung Wiharja pamitan rek baralik ka imah saimah imah. Ki harita Ki Parlan ming pimpinan anyar geus meunang persetujuan ti para murid Bah Mardasa. Wayana Bah Mardasa disangka awah pipikiran, nepi ka Si Parlan hareupeun murid-murid sejen nyaritakeun. Yen Bah Mardasa beureu ajian, pipikiran awah teu bisa dijieun kokolot deui. Harita Si Parlan sanggeus baralik ka babaturanna terus ngalejeng di imahna bari ngomong sorangan. Aduh, pokona ge ye, sajago ge pengawakan sorangan. Samodel Bah Mardasa kan sanajan guru ge lah. Moal rek dipake kasieun waktu ieu mah. Pongan we mere leutik hate ka murid. Kakara dicaritaan ku Sinjok itu patut. Aing mah geus eleh jajaten. Guru nanahaun kitu patut. Dumeh eta meureun teu bisa ngajawab pertanyaan Si Nyo. Nah, mun kami mah moal dijawab ku sungut. Kadek we kebedong, tuman jawabanana. Dasar aing mah gableg guru EPSMR. Kumatak guru EPSMR mah kudu diganti aing mah. Tidinya Si Parlan buru-buru tatan-tatan ngasah bedog, sadia tambang pikeun ke subuh tabuh tilu, megat urang kota datang. Waktosna seueuh.